Atas lagi pengen Cah Haji, siap ayah rayungan helati Kang Haji Anto, sareng Kang Haji Idri. Selamat buat Anda mendapatkan door prize ya. Door prize, satu buah kulkas 17 in. Aduh, hatur nuhun. Besoknya? Ayang doi. Tunggu melis, tunggu melis. Ayah saya sana gelis tuh. Montel. Bisi nyanyi rayungan cenah Kang Roni, Kang Adi, Kang Eta sok biasa dijieun eta rayungan teh. Rayungan teh sok diamis amis Kang pedas. Ejang ke abi tulungannya. Aduh sumuhun Kang Eja ti Angel Wedding kali Kang Eja mah biasa sok namihan guys insyaallah dari tim Angel Wedding. Tara Tara sakedik. Sumuhun siap. Au. Gusti nu agung. Cik nyobaan eta tip lain naon ieu ngarah nyebar kan ulahi nurutan. Aduh. Nah hatur rapat ya. Ini ada pampir ya. Mana anu kudu dipilih Akang Yanto bager Akang Idri sebager Ece Haji Eli sebager Akang Obur bager kudu milih nu mana ulu irang di pasian 2 hatur nuhun Bapak Irin keun Bapak Irin tentang aya 4% deui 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 tisu mana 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 saha deui nu kudu ditampang anu ieu nya urang jadikeun anu ieu cinta nyuhun geuna putusan ditulungan ku cecep mah bingung pipikiran Satya Nada siap atau siap sadayana nu dihanap siap ayo tangannya semua pananganan di luhur kade umat kade iya tah bisi teu sadar nu kieu. Aduh, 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 aduh.
Luar biasa tah.